Nah, cek Imam Jalaluddin Rumi, berikan daku tangga agar aku dapat menaiki langit. Tina pembahasan Imam Jalaluddin Rumi ternyata dikaji ku para astronom internasional, 11 profesor dunia anu dipimpin ku Melvin Kevin Amerika Serikat, dibantu ku Cina Chunghua. Nah, iyalah Kangjeng naik teh melalui planet-planet, dibahas ku para ahli astronom tentang planet anu 7, berbagai pembahasan. Imam Jalaluddin Rumi anu luar biasa, simkuring pernah kakonya ziarah ke Turki. Mun kula nyaritakeun ziarah ke Turki nu dibawa ku kula ieu pasti inget, tapi nu hiji mah nu hiji hating teu jauh nya. Mun ditanya di mana, ka mana, kumaha, ih mawa awak sorangan ge riweuh. Si eta anu lahir di Solear teh. Ya Allah. Nah, cek Imam Jalaluddin Rumi, berikan daku tangga agar aku dapat menaiki langit. Tina pembahasan Imam Jalaluddin Rumi ternyata dikaji ku para astronom internasional, 11 profesor dunia anu dipimpin ku Melvin Kevin Amerika Serikat, dibantu ku Cina Chunghua Chung. Wah, ngaranna bener nyong teh aing teh. Jelas bener lah. Nah, dan sederetan profesor-profesor mengkaji tentang bahasa Imam Jalaluddin Rumi, ternyata horenganan aya planet-planet tersebut. Cukup Imam Jalaluddin mah dengan siloka, berikan tangga kepadaku agar aku dapat naik. Ada apa sih di langit? Ternyata aya nu mere kanyana tangga taraje. Yeuh cenah ieu mama. Imam Jalaluddin kan wali. Ari anu ngadengekeunna kan modal zeta. Kan teu kaharti. Bahasa aing taraje teh pajar taraje we beureurnya. Naik we Imam Jalaluddin teh ka luhur. Terus datang ka luhur kunyana dieundek-eundek eta taraje teh. Oh, cek kurang panjang taraje, tambah, tambah deui. Dieundek-eundek deui bari dicekelan, tambah, tambah deui. Ternyata kewalahan anu nyieun taraje. Teu nepi-nepi ka langit. Coba buat tangga yang kuat dan kokoh. Aku akan menaiki langit. Ada apa sih di langit? Dipangnyieunkeun taraje nu kuat. Tapi ternyata Imam Jalal cuma senyum-senyum. Terus dikaji ku para astronomi. Ternyata horegadan planet-planet tersebut teh aya ngaran-ngaranna. Lamun urang ngaji falak mah Syamsun Syaro mirihu fatuzahal ta eta. Lamun dikerenkeun mah meureun aya Mars, aya Mar tuh kan, aya kosinus, kosinus balain atuh sia masalah. Tong paranti nimbang blon. Ya Allah, dengan bahasa anu intelek ah tuh urang Syamsun Syaro mirihu fatuzahali dan selanjutnya eta-eta keneh. Nah, eta teh dina Al-Qur'an dijelaskan antara planet ternyata jaraknya 500 tahun. Jarak 500 tahun. Lamun dikaji melalui Imam Jalaluddin Rumi per jam Itu adalah menghasilkan 1 parsah. 1 parsah berarti 16 mil. Kalau 1 jam 16 mil, 1 hari 12 jam, berarti 16 kali 12 jam. Kali 1 bulan 30 hari, 12 hasil tadi kali 30. Kali setahun 12 bulan. Kalau tadi bulan 1 bulan 30, berarti 16 kali 24 per hari, kali 30 per bulan, kali per tahun 12 kali 6 kali 600 mil. Sabaraha hasilnya? Ternyata dikalikan 89,250 juta. Dibulatkan menjadi 70 juta. Jarak antara planet rata-rata hampir 70 juta mil. Begitu dikaji deui ku Imam Ibnu Rushd, tepat. Aslina Ibnu Rushd sam pemikir Islam, jarak 500 itu lamun dijelaskan 70 juta mil antara planet. Masya Allah. Ternyata para astronom di akhir zaman dipimpin oleh Melvin Kevin tadi yang mendapatkan hadiah Nobel dari 11 profesor dunia. Dari Apollo 8 sampai Apollo 10 menang nyokot dan tidak pemahaman Ibnu Rushd sekaligus tina Imam Jalaluddin Rumi. Betapa tidak hebatnya Islam, betapa tidak indahnya Islam. Kalau para profesor-profesor dunia mengambil dari para pemimpin-pemimpin Islam, wah, Islam luar biasa. Dicekal ku maranehanana, barang dicekal ku Ki Jamal, Ki Jamal jadi PDAE. Islam merosot. Gusti Allah, ya Allah. Nah, iyalah cerita tentang zahir. Dibuatlah Apollo. Tidak sembarangan membuat Apollo. Mereka itu penasaran ada apa sih di planet-planet luar, di bulan, ada apa sih di Mars, ada apa sih di planet-planet lain. Ternyata horeng menang ngagali tina Al-Quranul Karim. Al-Quran ngajelaskeun nu tadi teh, wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ma bassa fihi ma min dabbatin. Ya Allah, Allah teh ngadamel 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Ternyata horenganan di setiap planet aya wa ma bassa fihi ma min dabbatin. Aya hewan-hewan anu hirup. Penasaran profesor teh, di bulan teh aya hewan naon, di matahari aya hewan naon, di planet-planet lain aya hewan naon. Penasaran nyana, dimodalan ku nyana membuat Apollo. Masya Allah, sabaraha triliun eta teh, termasuk Indonesia membiayai, teu sadar. Nah, begitu diteliti lain seetik biaya, bulan ternyata tidak punya cahaya terlihat oleh dunia. Bulan adalah hanya sebatas naon kitu ngaranna, model kawah-kawah yang warnanya kadang-kadang hitam, kadang-kadang coklat, dan kadang-kadang tidak mengenakan, kadang-kadang mengerikan. Nah, iyalah jana putus asa. Hayang kapanggih jeung wa ma bassa fihi ma min dabatin. Ada makhluk apa sih di bulan? Penasarannya nak dengan triliunan. Naik deui, naik deui, naik deui sampai terakhir Apollo 10 naik, ternyata eueuh nanaon. Tetapi hasil kajianana, Muhammad pernah didatangi oleh makhluk planet. Percayanya kalau Muhammad itu pernah didatangi oleh makhluk planet. Ya, atuh teu kudu Kangjeng Nabi Muhammad bakal didatangan makhluk planet nu ngaran Jibril. Haji pending moal kebel deui kadatangan malaikat. Ngan beda ngaran itu Jibril ya Israil. Tuh kan, diaminan deuk teu gajah bakal. Ya Allah. Kesimpulanana ada satu keyakinan pada diri profesor-profesor dunia bahwa ada pernah ada makhluk planet yang pernah singgah di dunia yang bernama Jibril. Tinggal dikembangkan sebenarnya mah, tapi nutup. Tapi nutup dari sekian planet kumanehanana geus dihitung jarak tempuh antara bumi dan bulan teh hanya sekedar 4, sekian mil. Kemudian disungguhkeun deui, ternyata nu tadi 70 juta mil, kelebaranana 4, sekian mil, tetapi jaraknya adalah 70 juta mil. Membuatlah Apollo anu melebihi kekencengan dari cahaya tersebut bisa jana singgah di bulan. Horenganan nyana meneliti di mana si Jibril ayana, di mana si Mikail ayana. Cek nyana ieu mah urang anu Jibril alaihissalam ge, cek nyana mah teu make alaihissalam, sing pinter beb. Dah dikejar ayo jauh ka Jibril profesor teh, Masya Allah. Salah satu dari 11 peserta profesor kehilangan kendali dan mati dengan tidak hormat ngalawan Allah. Masya Allah karim. Nah, ini dia dari ucapan Imam Jalaluddin Rumi, berikan tangga kepadaku agar aku dapat menaiki. Dibuat oleh profesor-profesor teknik-teknik dan segala macam teknik supaya dapat menyinggahi eta kakarak bulan. Selanjutnya bakal ke berbagai planet-planet planet. Hayang penasaran, hayang nyaho makhluk wa ma batsa fihi ma min dabati. Batur mah geus datang ka dinya Yahudi, urang iraha. Walaupun henteu bener, walaupun kurang tepat, tetapi nyana ada satu keinginan dimodalan ku dunia. Ya Allah ya Rabb. Ternyata sampai saiki ora hasil. Lah ning bulan itu ora ana apa-apa. Ora ono, oh nanaon, ternyata hampa udara. Bagaimana akan ada makhluk sementara udara pun hampa, kehilangan jejak nyana. Ternyata Imam Jalaluddin Rumi menjawab dengan dirinya, oh, tangga yang akan bisa menaiki langit adalah kepalaku dan kepalamu. Jika Anda ingin sampai ke langit, tidak usah pakai tangga, tidak usah pakai Apollo, cukup dengan kepala kita. Tanamkan kepala kita, tundukkan kepala kita, taruh kepala kita di bawah kaki kita, kita akan bisa naik ke langit melalui kepala kita. Hese bahasa walimanya. Teu kaharti, aing teu kaharti eta sebenarnya. Ya Allah ya Rabb.